Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliya Allah ijtabahum li irsyadil khalqi wa ib'adihim anil wasawisi syaitaniyah wa ja'alahum abwaban liman yuridul wuluja li hadratih wa khassahum bil ma'arifi wal asrari min baini khaliqatih wa aminahum fi kitabihil muqaddasil maknun biqaulihi ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil khatim al-Mustafa ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ainir rahmati rabbaniyati siratillahil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa allaw istaqamu 'ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, taraktukum 'alal mahajjati wat tariqatil bayda. Al-hadis. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat nu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabat narauh para tabi'in atba tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para habaib, bil khusus ka Habib anu mulia di Cirebon, oge Habib anu tesepuh Habib Muhammad, Habib di Jakarta, jeung seueur-seueur deui Habib nu alhamdulillah mungkin leuwih ti 50 nu hadir di dieu habaib. Mudah-mudahan urang di dunia ngahiji jeung habaib, di akhirat ngahiji jeung habaib, di bawah naungan bendera Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para qori nu kusim kuring dimuliakeun, bil khusus qori anu ti Tanzania, ente bakal ngadengekeun qori ulah di deuleu kulitna, sebab ieu orang Afrika sengaja tampil beda. Ente kasep sora jore, ieu mah saaya-aya sora bagus. Yeah. Rugi ente lamun teu ngadengekeun. Hadir alhamdulillah Habib deui, alhamdulillah. Oge Syekh Aziz di California Amerika tos aya di tengah-tengah urang. Habib keneh. Berikut sababaraha Habib nu memantau acara ieu, nu laporan ka kaula di luar negeri hadir. Oge ka Bapak Gubernur nu teu asing deui di Banten, Bapak Kapolda anu kakarak perkenalan. Bapak Kapolres alhamdulillah setahun yang lalu ikut haul poe ieu ge haul deui. Bapak Bupati termasuk min jumlati habaib. Alhamdulillah berikut wakilna hadir, berikut jeung sapi-sapina hadir. Alhamdulillah antara kaula jeung para habaib, para umaro, pedagang, petani, urang kumpul di dieu hiji maksudna ngaluhurkeun agama Allah, zikir babarengan teu aya sekat. Sebab Bapak Kapolda ge poe ieu mah nyana nunda bintangna, teu dibawa ka dieu. Sebab laporan ka kaula, saya harus pakai pakaian apa? Pakaian putih. Nurut nyana. Jangan sekali-kali pakai pakaian polisi. Nurut nyana, makanya ente tenang. Lamun poe ieu nya make pakaian polisi, make balok, teu kudu ente nu nurunkeun, kula. Maksudna ulah aya kebanggaan di forum ieu, apa sih polisi, apa sih bintang, apa sih balok, apa sih jabatan camat, gubernur, bupati, presiden. Di hadapan manusia mungkin agung luhur, di hadapan Allah mungkin leuwih hina tibatan jelema tukang menta-menta. Renungkeun ku urang kabehan, aya mulia di hadapan makhluk, hina di hadapan Allah. Aya mulia hina di hadapan makhluk, mulia di hadapan Allah. Aya nu mulia di hadapan makhluk, mulia di hadapan Khalik. Manusia nu ku urang kuari dihaol, dihaolkeun ieu adalah manusia bumi dan langit. Anu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi, manusia terkenal di bumi, manusia terkenal di langit. Ente mah di bumi teh terkenal, di langit komo. Geus mending modar cek aing mah. Gubernur ona masih kene mulia di dunia. Beuh Kapolda di kalangan polisi, di masyarakat henteu sebenarnya. Tapi aya kene anu ngambean, aya ente di dunia henteu, di akhirat henteu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sim kuring lanjutkeun wasiat almarhum almaghfurlah ayahanda Abah, ngalanjutkeun wasiat tentang thoriqoh. Walaupun lain ahli thoriqoh, jauh ka jadi ahli thoriqoh, cuman sekedar kawasiatan titah ngalanjutkeun. Ulah pareumeun teuing, khususna Banten, khususna pisan Tangerang, khususna pisan di desa. Nah, thoriqoh eta sulit lantaran thoriqoh mah tingkatan kedua setelah syariat. Syariat, thoriqoh, hakikat. Inna thoriqo syariatun wa thoriqotun wa haqiqatun fasma. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, thoriqoh anu ku di Indonesia ku para ulama dijadikan satu jalan khusus sehingga dibuat satu organisasi Jatman, Jamiah Ahli Thoriqoh Mu'tabaroh An-Nahdiyah. Jumlah thoriqoh anu terkumpul di Indonesia 45 thoriqoh nu mu'tabaroh. Kula nyaritakeun kos kitu mengenang almarhum almaghfurlah Gus Dur. Ketika kaula ngobrol berdua duaan, cek Gus Dur, cek Gus Dur, Pak Kiai, ada idaroh aliyah, ada idaroh wusto, ada idaroh syu'biyah. Ente mau ngerti kan tah? Maksudnya di pengurusan thoriqoh teh kos kitu, thoriqoh tingkat atas satu aliyah, thoriqoh idaroh wusto tingkat provinsi, idaroh syu'biyah tingkat kabupaten bawah. Ye, panjang mun kula nyaritakeun eta. Tahun 2000, tahun 2000 itu idaroh wusto baru 2 provinsi. Tapi setelah 2001 meningkat menjadi beberapa provinsi, bahkan Syu'biyah menjadi 450. Ieu cerita Gus Dur, ieu Gus Dur mah lain naon nya namanya nyaritakeun kieu teh. Jangan kaget Pak Kiai, nanti ada Cina masuk thoriqoh. Teu percaya kula masa Cina masuk thoriqoh. Nanti Cina masuk Banser. Nanti Cina. Mas eta Gus Dur nu teu kaget-kaget, teu kaget kula lamun Gus Dur nyaritakeun Cina masuk Banser, perempuan wanita masuk Banser teu kaget. Tapi ketika Gus Dur menyentil nanti ada Cina masuk thoriqoh, ah masa iya sih cek masuk thoriqoh, ternyata terbukti. Ente bahkan teu nyaho lamun aya Cina masuk thoriqoh, encan Islam, encan masuk Islam geus diasupkeun thoriqoh. Mursyidna sahanya apa Ahok gitu, wallahu alam. Nah ieu mah cerita Gus Dur luar biasa. Gus Dur weruh sadurunge winara, Masya Allah. Tahun 2001 telah menjelaskan seperti itu. Masya Allah karim Gus Dur pohara. Kula lamun nyaritakeun thoriqoh kuari acak-acakan. Maka sebulan yang lalu sim kuring ngobrol jeung Habib Lutfi tentang perayaan haul, maksudnya supaya Habib Lutfi hadir di dia, insyaallah. Datang deui kita mungkin bareng cenah Pak Kiai, saya juga mengadakan di sana sama Kiai di sini. Wah, kula alhamdulillah, kula amanat ka Pak Haji Agus, bagus cek kula supaya para pejabat di ditu, kula mah cukup ku Pak WH we hiji. Pejabatnya cukup bae sebab jana geus jadi murid kula. Ente teu nyaho, ente mah jadi murid jana geus. Ente mah teu nyaho, itu rahasia perusahaan. Pak Kapolda can jadi murid. Karak perkenalan di deuleu wajahna memang aya sih wajah mah, tapi tidak terurus. Maksudnya di bidang thoriqoh, ente kumaha sih? Jauh kene di bidang thoriqoh nya mah, masih belum mengenal. Sebabnya nama ti ditu ka dieu ge lambat. WH mah ngendong, berarti kan geus jadi murid. Deh, WH mah ngendong nya nama. Wah, subuh geus aya di imah kula. Langsung berangkat. Tiap tahunnya nama ngendong, berarti hatina geus menjadi murid Tuhan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Urang doakeun Pak Kapolda supaya panjang umurna, supaya jadi murid. Murid saha? Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ngobrol jeung Habib Lutfi, terjadilah bareng. Maka di Pekalongan saat ieu sarua jeung di urang kieu. Di dieu alhamdulillah loba anu laporan ini dan itu, enggak, nanti sama-sama jamnya yang sama, waktuna dan sama. Tetapi Habib Lutfi mimpi. Mimpi Habib Lutfi kan beda jeung mimpi ente. Habib Lutfi mah ruhna di langit, ente mah ruhna di bumi nomor 7. Hirup tapi geus modar sebenarnya mah. Habib Lutfi mimpi, dalam mimpi nah hampir sarua jeung sababaraha habaib bahwa Tuhan saya hadir di dia. Iyalah, maka Habib Lutfi walaupun tidak hadir ke sini, beliau mengirimkan sapi. Milunya na sapi na buat di Cilongok, saya sapi satu dikirimkan ke Haji Agus. Ente makan lain ngirim ngadahar. Ya masalah ngirim kabeh deuk anu ngadaharna, bahkan ente merekat sebenarnya mah deui. Lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Habib Muhammad terpanggil oleh Tuan Syekh, Habib-Habib nu lain terpanggil oleh Tuan Syekh. Rencana tahun dia tidak akan mengundang luar negeri, tapi ternyata terpanggil Habib Aziz di dia hadir. Bahkan di Maroko ge hampir hadir, dan beberapa Yaman kamari Habib Ali Idrus, Habib Idrus hadir. Masya Allah karim. Iyalah keunikan undangan Tuan Syekh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sim kuring hanya kawasiatan, tentuna kudu aya silsilah sebab kudu mu'tabarah. Sohat asanidul aulia ila Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam tattasil silsilatuhu ilal hadratin nabawiyah fa innahu maqtu'ul faid wa lam yakun warisan wala tukhadul mubaya'ah wal ijazah. Maka sim kuring ala kadar rek nyaritakeun silsilah pun bapak almarhum almaghfurlah Abah Haji Dimyati kenging ti guruna Kiai Arsyad bin Haji Ismail, oge kenging ti Ki Dahlan bin Arjai, Ki Dahlan kenging ti Ki Husen Carita, Ki Husen Carita kenging ti Kiai Asnawi Caringin, Kiai Agung Asnawi Caringin, Kiai Agung Asnawi Caringin kenging ti Syekh Abdul Karim Banten, Ki Abdul Karim kenging ti Ahmad Khatib Syambas, Ahmad Khatib Syambas kenging ti Kiai Syamsuddin, Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh Syarifuddin, kenging ti Syekh Muhammad Murad, kenging ti Syekh Abdul Fatah, oge kenging ti Syekh Utsman, Syekh Utsman ti Abdul Rahim, Abdul Rahim kenging ti Abu Bakar, Abu Bakar ti Syekh Yahya, Syekh Yahya kenging ti Syekh Hisamuddin, Syekh Hisamuddin kenging ti Syekh Waliuddin, Syekh Nuruddin, Syekh Syarifuddin, Syekh Syamsuddin, Syekh Muhammad Hatak, oge kenging ti Syekh Abdul Aziz putra Abdul Razak Abdul Aziz, kenging ti Abdul Aziz putra daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kuddisa sirruh, kenging ti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, oge kenging ti Abu Said Al-Mahrum Al-Mahzum Al-Mahrumi, oge kenging teh kenging wasiat ti guruna yakni kenging ti Abul Hasan Ali Hakari, oge kenging ti Abul Farad At-Turtusi, kenging ti Abdul Wahid At-Tamimi, Abu Bakar Shibli, Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi, Syekh Sirri Sikti, Syekh Ma'rufil Qurhi, Syekh Abdul Hasan Ali Ridho, kenging ti Syekh Musa Al-Kazim, oge Syekh Ja'far Shadiq, Syekh Muhammad Bakir, Syekh Imam Zainuddin, kemudian Syekh Sayyidina Husain, Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali karramallahu wajah, Sayyidina Ali kenging ti jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi Muhammad kenging ti malaikat Jibril alaihissalam, malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Ialah silsilah anu datang nukula kawasiatan. Maka ngobrol jeung Habib Lutfi, begitu banyak thoriqoh dan telah rapi secara manajemen, tetapi yang bisa mengamalkan sampai wusul ilallah ini masih bisa dihitung oleh jari. Panjang cerita tentang thoriqoh, kesulitan cari bibit-bibit thoriqoh, sulit. Tidak sekedar bisa ngaji, sebab di thoriqoh mah mimiti di syariat kudu bisa ngaji kan, berarti abeh wuduna rapi, salatna rapi, puasa rapi, haji rapi, muamalah na rapi. Mulai kuari hayang berhakikat make jalur thoriqoh, ilmu tersebut teh kudu dimurnikeun dengan cara setelah ma'rifatus suluk ilallah, kuari suluku ma'rifatul thoriq, ma'rifatul thoriq. Kiai teh hiji jelema aneh, sebab manusia anu biasa tapi dibere ilmu di otak jeung di kolbu da aya Al-Qur'anul Karim. Aneh sebab makhluk nu pang aneh-anehna, makhluk nu pang bagus-bagusna adalah manusia. Lain cek Kangjeng Nabi, lain cek wali, komo cek urang, tapi cek Allah nu nyieuna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Fi ahsani taqwim teh pang bagus-bagusna, berarti pang ajib-ajibna, pang heran-heranna. Ente ulah neangan nu aneh ka luar negeri, ente ulah neangan anu aneh ka Jakarta, ente ulah neangan nu aneh ka Banten, teangan di diri sorangan. Koreng urang teh termasuk makhluk nu pang aneh-anehna. Keanehan urang teh diciptakan ku Gusti Allah, manusia ahsan taqwim. Sekian miliar kuari di dunia, euweuh nu akur banget. Aneh. Di samping euweuh nu akur banget, irung sugan aya nu akur euweuh. Neuleuh Habib mancung, neuleuh ente kutil. Teu akur kulit. Deuleu kuari kulit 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 berbeda-beda. Hideung, putih, coklat. Tuan Syekh Abdul Qadir kan saumatang kehitam-hitaman. Irungna mancung, janggotna lebat Tuan Syekh teh. Matana tajam, suarana keras. Ilah Tuan Syekh Abdul Qadir duku urang ku ari dirayakeun. Apakah orang pesen hayang kos kieu teu bisa? Apakah orang pesen hayang pendek, hayang jangkung, hayang putih, hayang hideung dan lain sebagainya teu bisa pesen ka Gusti Allah? Ieu mah urusan lana mutlak ka Gusti Allah. Aneh berarti urang sok ente kuari ngabaris sugan anu akur banget eueuh. Eueuh, deuleu ka dieu ya karim. Deuleu ka dieu pohara. Maksudna eueuh nu kasep bener ka dieu karasep. Ya Allah ya Rabbi. Perbedaanana naon? Ente makan eueuh Qur'anan, ieu makan aya Qur'anan. Ulah amin nu eueuh Qur'anan mah. Tak itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iyalah manusia aneh nu mantak, nu mantak. Urang teh geus diciptakeun menjadi makhluk nu aneh. Nu paling aneh ketika arwah diturunkeun ka ajsad bakal asup ke alam barzah. Urang di alam dunia ayeuna bisa ngurus arwah, bisa ngurus ruhani sehingga urang bisa salamet masuk surga. Ieu pang aneh-aneh na. Lantaran kuari urang mampir di alam dunia, Masya Allah, hampir jarang nu salamet. Sebab naon? Deudeulean awewe loba. Deres nu katutupan mah terbuka sebelah. Sapotong deres nu hepe mah gende. Masya Allah karim, Masya Allah karim. Kahandapna kahandapna ya Allah deres make lepis mah make deres. Komo make rongres mini. Haju putih deh. Atau sekelas Haji Mamin mah tilok kicep kieu bae. Emang pinarakaeun beureunnya mah. Ngan haju ka sorga deui. Urang bisa salamet tina mata bae geus pohara. Ceuli ya Allah dedengean. Pohara. Urang lamun nyaritakeun seputar dedengean, mungkin nyanyian, mungkin ceramahan, mungkin baca kitab, mungkin qori dan lain sebagainya. Anu ngadengekeun kan ceuli ieu, nu merasakan kan ruh. Ketika Pak Gubernur nyambut, ruh nyambung. Ketika Pak Kapolda nyambut, ruh teu nyambung. Kok bisa merasakan? Nah, ruh ieu beda. Ruh. Komo lamun Kapolres nyambut, asana ente mah apa Monggol bisa. Ih, ulah dikira ruh. Ruh, urang diuk di masjid tapi ruhna aya di Polres. Urang diuk di masjid tapi ruhna aya di Polda. Urang diuk di masjid tapi ruhna aya di hayu kumaha enteng hayu gerak. Sia di mana sia hayu? Ente setiap jelema diuk di masjid kemudian ruhna di jero masjid teu. Buktina jelema anu di hareupeun Baitullah. Bo imah Allah. Oh deui nagri pangmulyana Baitullah, Mekah Baitullah. Keur tawaf, Masya Allah, manya inget ka eneng. Kan teu etis. Manya inget ka nagri sorangan. Ieu di negeri nu mulia, Baitullah. Hate ka mana-mana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang teh makhluk anu aneh, maka timbul keanehan-keanehan. Keanehan aya keanehan bagus, aya keanehan jore. Maksud keanehan teh ajaib, maksud ajaib teh jarang terjadi. Maksud jarang terjadi teh artina ganjil. Ya aneh. Contohnya seperti manusia bersuara manuk. Aya manusia tapi suaranya suara manuk. Bisa bersuara jaket rot. Ente nyaho manuk jaket rot? Atau ente jaket rot ieu jahat. Aya suara kerak, aya suara maninin, aya suara purkutut, aya suara tikukur. Ieu jelema asup ka leuweung didengekeun ku manuk. Nyana ge bangsa manuk kan ngobrol. Ngobrol bangsa manuk ge. Cak purkutut tikukur. Eta jelema tapi kok suarana kos urangnya. Heuh. Madu kerak sarua, cak kerak teh ka maninin, hei maninin. Ieu kan jelema tapi suarana kos-kos urangnya. Isi kunaon ieu? Nah, ieu orang manusia aneh. Ternyata kuari kiai lain bersuara Sapina, kiai lain bersuara Fathul Muin, kiai bersuara Pilpres. Iya, kiai aneh. Ente ulah kaget kiai aneh eta nu kitu, kiai langka eta nu kitu. Sebab kiai asli nama kiai bersapina, kiai Fathul Muin, kiai Kitu naon ngaranna Alfiyah, Kiai Syamsiah, Ukudul Jumat asli. Ketika kiai suara pilpres, iya kiai aneh. Ulah kaget ente. Ulah kaget. Mantap ketika kula datang Kapolda nu ti heula dengan Kapolres, Pak Kiai diharap kehadirannya ke istana. Oh, tidak Pak Kapolda. Kapolda. Kenapa? Suara saya nanti hilang. Yang paham dari sebanten hanya Pak WH dengan saya. Mohon maaf. Dari sekian ribu pemerintah PNS yang paham hanya Pak WH, dan ada 2 polisi yang telah menjadi murid saya. Jangan dikira ada polisi telah masuk toriko. Pak WH kan bertoriko, ente teu nyaho. Ente teu nyaho. Maka dengan bertoriko tidak akan macam-macam hidup. Tidak akan korupsi, saya jamin. 2 polisi yang telah masuk toriko di Provinsi Banten, tidak usah saya sebutkan namanya. Dia sering mentertawakan polisi-polisi sekalipun itu Kapolres. Karena dia telah bertoriko. Kapolres urang ge, Kapolres urang bertoriko. Cuman torikohna moal dibejakeun ku kula. Jurusan mana eta torikohna? Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, illah sepuluh toriko. Suara nanti hilang. Banyak suara kiai hilang menjadi suara kerak. Banyak suara Fathul Muin hilang menjadi suara meninin. Banyak wari suara Alpiah menjadi suara bupati. Banyak Syamsiah menjadi suara-suara untuk kepentingan seseorang. Maka dengan toriko tidak mungkin. Ente jangan tertipu oleh Habib Lutfi. Kadang Habib Lutfi pakai pakaian banser, kadang pakai pakaian macam-macam. Orang bertoriko hatinya tetap ke Allah. Banyak yang tertipu kiai-kiai, termasuk Kiai Haji Mamin. Tertipu dia. Atuh eueuh Mamin ieu mah anu tertipu ge kiaina. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tidak mungkin orang bertoriko untuk kepentingan seseorang, untuk kepentingan umat. Batal torikohna. Iyalah keistimewaan toriko. Satu, Allah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, etalah keanehan manuk mau diteruskan eta Rumi. Kayak deui ketika Imam Abi Yazid Al-Bustami naik kuda himar. Ketika naik himar aya seorang baduy ngomongnya nak, "Hei Abu Yazid, cenah ente orang arif." Kayak gitu. Kok himar ditumpakan kan berat. Orang arif teu pernah memberatkan makhluk sekalipun himar. Oh, penglihatan mata ente saya naik himar. Coba lihat yang sesungguhnya. Ada apa pada diri saya? Lihat. Begitu di dalam horenganan nganggang sajengkal ti himar. Jadi Abu Yazid mah henteu numpang, teu nempel ka himar, nyana mah nganggang. Pan ente mah himar datang ka hitut-hitut. Hitut mobil ge betus malulu. Sebab berat teuing ku dosa. Abu Yazid mah nganggang ti himar. Kakarak orang Baduy, Masya Allah. Mohon maaf saya. Ternyata walaupun naik himar tetap ente adalah seorang arif. Tolong didik saya di dalam usul ilallah. Begitulah orang arif. Seperti Kangjeng Nabi nyaritakan seputar makhluk dunia dan akhirat, makhluk dunia dan langit. Cek Kangjeng Nabi ketika balik perang, ya Aisyah, aya tamu ka dia, aya saha? Waisul Qurni, orang Yaman. Apaleun Kangjeng Nabi? Nah, manehanana kan hayang kapanggih jeung kaula, muhun Gusti Rasul. Tetapi karena manehna boga ibu anu kudu diurus, manehanana langsung pulang demi pengurusan ibu. Akhirnya cek Kangjeng Nabi, wahai Aisyah, kalau saja ketemu dengan Uwais Al-Qurni, maka lihatlah telapak tangannya, kalau ada tanda putih berarti beliau. Yang kedua, minta doa untuk dijadikan ahli akhirat, sebab dia adalah makhluk dunia dan makhluk langit, makhluk bumi dan makhluk langit. Geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi kehebatan Uwais Qurni emang kumaha. Ketika anjeunna ti Mesir naik kapal erek ke Jeddah, maka manehanana di pojok ye be, kapal oleng kena angin. Ketika kabeh istighfar, euweuh nu manjur. Oh nu manjur. Ieu asana kapal tibalik. Uwais Qurni langsung ngaluncat ka laut. Ka laut kadeuleu ku kabehan. Uwais Qurni langsung salat di luhur cai. Allahu Akbar, ditongton ku jelema sakapal. Ieu lah manusia aneh. Beres salat, beres salat. Kabeh kan minta doa ieu kami supaya salamet kumaha, kami supaya salamet kumaha ieu. Kumaha ieu? Uwais Qurni teu daekeun ngadengekeun. Cek Uwais Qurni aya hayang salamet mah mending ka dieu bae kabeh. Wah tuh kami mah paeh. Henteu hayu ka dieu kabehan embung. Hayu ka dieu cek Uwais Qurni ka dieu. Moal atuh jang anjeun. Teuas laut teh. Ai jang kami mah lamun ente nu hayang ieu makan kula. Hayu ka dieu, hayu ka dieu. Kabeh tarurun ti kapal. Masya Allah jelema sekitar 300 eta kabeh bisa nuturkeun Uwais Qurni henteu ti kalekep, henteu ti kalekep. Coba ente nuturkeun Haji Mamin modar ieu ente teu ti kalekep kabeh. Masya Allah karim, ieu lah wali Allah, ieu lah wali Allah tanzilur rahmat, ngomongna bae geus tulun rahmat. Urang kuari kadeleuna mah biasa bae, ieu teh malaikat tarurun kuari, ente kuari babarengan jeung malaikat. Ketika orang zikir, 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 dia zikir, malaikat tarurun. Ini di sela-sela ente aya malaikat, ulah kaget, ulah kaget. Mantak ketika ente ngopi, malaikat ngajauhan. Ketika ente ngadahar roti, malaikat ngajauhan. Wih, itu mah bukan dunia saya, cek malaikat. Dunia saya zikir. Ketika kamu makan berarti, waduh, nah, ente kan tadi geus ngadahar gitu. Antri, malaikat ngajauhan. Kuari deket deui jeung ente. Ieu manusia aneh. Loba lamun kula nyaritakeun manusia aneh. Panjang caritana, saeutik deui kula nyaritakeun manusia aneh nu aya di Indonesia, Wali Songo. Dari Wali Songo orang Iran, orang Uzbekistan, Samarkand. Satu orang Indonesia adalah nu geus terkenal Sunan Kalijaga. Mun dicaritakeun ti awal panjang, intina bae. Di tengah-tengah kula nyaritakeun tentang silsilah, nyaritakeun keanehan-keanehan Sunan Kalijaga. Setelah manehanana dididik ku sababaraha guru, tetapi encan merasa indah ibadah ka Gusti Allah. Akhirnya mencari guru, mencari guru, mencari guru, kapanggihlah jeung Sunan Bonang. Ketika etanya ngintip ti kajauhan, begitu ngintip ti kajauhan, Sunan Bonang horenganan ngarupa cacing. Cacing menjelma menjadi manusia. Ngobrol lah jeung cacing deui. Ternyata cacing nu hiji deui menjelma menjadi Syekh Siti Jenar. Ngobrolnya Sunan Kalijaga ngintip. Ente makan ngintip, lamun ngintip naon? Ah, lain intipanan ya mah. Ieu mah aneh. Ternyata nu diobrolkeun teh adalah sesuatu kalimat tauhid la ilaha illallah. Anu diatur melalui napas-napas, melalui latifah-latifah. Anu urang zikir teh aya zikir bil lisan, aya zikir bil abdan, aya zikir bil qalbi, aya zikir bir ruh. Beda zikir teh. Datang ka lisan doang, datang ka awak, aya nu datang ka kolbu, aya nu datang ka sir, aya nu datang ka ruh. Ilah zikir-zikir maka didengekeun ku Sunan Kalijaga. Selesai Syekh Siti Jenar berangkat, sosok Sunan Bonang masih nangtung. Ternyata tengah lihat deui Sunan Kalijaga na di tukang, Sunan Bonang na ngahareup ka ditu, digerokeun. Eh Sunan Kalijaga ka dieu. Encan jadi Sunan sebab boga Sunan teh ti Sunan Bonang. Ka dieu Sutojo, ngaranna Sutojo. Aslina Jawa eta. Sutojo merene. Ana apa pun jenengan dodok siran kun. Diuk. Lamun hayang jadi jelema, mun hayang jadi jelema anu sejati, tinggalkeun kehidupan dunia, tinggalkeun makhluk. Ulah aya di jero hate makhluk jeung dunia. Setan ge tinggalkeun. Terakhir nafsu. Ente kakarak jadi manusia. Nah, kuari cicing di dieu, cicing di dieu. Setahun ulah ka mana ke kaula balik deui ka dieu, karak diuji kelayakan anda. Setahun Sunan Kalijaga cicing. Cicing di jangan zikir bae, salat zikir, salat zikir, salat zikir, bahkan salat teh henteu cara urang, diuknya nama. Tetapi salat daim, terus salat. Setahun kemudian Sunan Bonang datang di kadinya, tepat nangtung. Begitu nangtung dek ditaekeun maneh teh nya untuk tingkat kedua, maka ulah waka ka mamana satungtung kula encan ka dieu. Nya. Wujud Sunan Bonang ngarupa cacing. Plek asup deui ka jero taneuh. Sunan Kalijaga kaget. Begitu kaget memohon ke Allah, ya Allah ya Rabb, lamun guru kula bisa ngarupa cacing, kula ge coba hayang dirupakeun seperti cacing. Harita keneh jadi cacing. Diudag ku nyana liang eta, sat udag-udagan di jero taneuh. Atuh ai ente mah teu aneh aja, emang ente mah cacing asli sebenarnya. Nah, udag-udagan di jero. Set, dengan singkat datanglah ke Mekah, langsung keluar plek di Mekah. Begitu keluar di Mekah, neuleuh ka tukang aya Sunan Kalijaga. Ditangkep, Masya Allah. Cek Sunan Bonang sugan teh saha tadi nu kakerepekan di tukang horeng maneh. Sebenarnya mah kakarak dek ditaekeun kok geus daek sorangan. Nah, iyalah anjeun geus jadi manusia sejati. Maka ulah kaget lamun baheula Bung Karno kula ngobrol di benda kerep jeung Kiai Kodir jeung kitu bapana Kiai Kodir Sezaini. Bung Karno mah manusia tapi bukan seperti manusia. Abah almarhum Abah Kolot Kiai Imam Muhibbut Tobri, Kiai Ajengan Muhammad Toha Garut, Kiai Abdullah Garut bareng ngobrol, kula di dinya ngobrol milu. Lain manusia biasana kumaha? Sebabnya nama ketika kaleuweung jadi maung. Ente mah kuari ge geus asli maung. Geus asli ge jelema nu dieu maung kabeh. Maung mau priwit nya lagi maung. Sing ada eta. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang tunda cerita Bung Karno aneh, sarua manusia aneh. Nah, Sunan Kalijaga dipapatkeunana langsung di Mekah di Baitullah. Nah iyalah manusia aneh bisa ngarupa jadi cacing, bisa udag-udagan jeung guru, Masya Allah karim. Syekh Maulana Hasanuddin manusia aneh. Belah dieuna Syekh Maulana Syekh Agung Asnawi manusia aneh. Kabelah dieuna, kabelah dieuna Kiai Husein carita manusia aneh. Maka ketika apa yang dikatakan oleh gubernur tadi, saya siap dukung asal bangun situs-situs Banten. Siap cek manehanana. Alhamdulillah sekarang telah terrealisasi Banten. Saya tanya lagi, yang kedua mana Pak WH Asnawi, Syekh Agung Asnawi. Urang deleukeun. Lamun encan dibangun bae setahun ieu ieu ku jana. Urang turunkeun deui. Tapi geus dicanangkeun insyaallah. Jadi hanya anjeunna jeung kula komunikasi tentang pembangunan situs-situs Banten insyaallah. Maka doakeun mudah-mudahan anjeunna dibere panjang umur, dibere sehat, dibere kuat, dibere siap untuk membangun Banten. Nu jelas selain daripada eta mah kumaha manehanana, urang mah kebutuhanana cinta ulama, cinta wali, cinta habaib. Aslina cinta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun nyaritakan seputar manusia-manusia aneh, loba jasa, loba lain lalagaan. Kunaon eta? Zikirna geus lain di lisan, zikir geus lain di kolbu, zikir geus melalui sir, zikir geus melalui ruh. Seperti eta. Kula lamun nyaritakeun seputar Tuan Syekh Abdul Qadir, aya jelema macaan kitab Tuan Syekh, ngadengekeun ceramah-ceramah Tuan Syekh. Seorang pejabat datang ke Tuan Syekh, alhamdulillah kaula sok milu ngaji jeung kaula ngadengekeun ceramah-ceramah Tuan. Cek Tuan Syekh, sekalipun ngaji sekalipun didengekeun tetep ente mah sakikituna bae. Ah, kok bisa kitu? Sebab terhijab mata ente. Ya Allah, supaya ulah terhijab kumaha? Leungitkeun jabatan ente, leungitkeun kekayaan ente di hati, leungitkeun keagungan ente di hati. Ente lempang coba kuari ka pasar make pakaian anu cumplang-campling, di dieu di kongkorongan ku kacang. Setiap aya budak letik beres, setiap aya budak letik beres, setiap betik-betik. Mun ente siap kos kitu kakarak mata ente, mata batin ente bisa nempo keajaiban-keajaiban ciptaan Allah. Waduh, cak pejabat moal sanggup tabah kos kitu mah tuh. Ieu ge nang sakola pan. Bau ngogok deh sakola nage. Nah makanya cek saya moal bisa ente mengaji bae tapi untuk usul ilallah moal geus cicing bae di dinya. Ih, kula ge sarua atuh cenah hayang hebat, mun hayang hebat simpen jabatan, simpen kakayaan, simpen karesep-karesep selain Allah. Ya kari. Sebab sebab urang kan kuari ye, kuari ye, lamun urang nyaritakeun seputar kebahagiaan. Urang teh kebahagiaan terhadap ciptaan Allah mah macem-macem. Aya jelema bahagia ketika ngahiji jeung makhluk. Masyaallah ceknya neng, inilah tumpuan hatiku. Kanda telah rindu dari jauh-jauh hari, tapi engkau sekarang ada di pelukanku. Dulu hanya sekedar suara, sekarang engkau bisa kupeluk. Ya Allah, cerah hatiku dan teduh perasaan jiwaku ketika aku bersanding denganmu. Di terik matahari tetap teduh. Cukup dengan melihat bibirmu, dunia telah merasa milik kita berdua. Wow, pohara teh jelema. Masya Allah gombal. Nah, ayo nu dijadikan contoh kunaon? Bahagia aku bisa bersanding denganmu, kumpul denganmu. Etalah kebahagiaan dengan makhluk. Dijalinlah rumah tangga, 1 tahun kemudian marah bae. Salah saeutik mana bagian? Salah saeutik mana bagian? Salah saeutik ya, sempak ya, kudu pangmeulikeun ya. Salah saeutik tas lop, rusak tas lop. Salah saeutik tuh kulkas rusak. Salah saeutik aduh pengen aing. Cak salakina teu kuat, teu kuat, teu kuat. Teu kuat, teu kuat cenah keur ieu cinta jasa. Wari pelit jasa. Masya Allah, eta paingan foto di bawah we ku janda foto pamajikan. Di kantor ge dideuleu deui ku nyana ge diasupeun, di jalan ge dideuleu diasupeun, di mana bae ge dideuleu deui diasupeun. Babaturanana babaturanana kaget. Kok ieu babaturan aing mawa foto pamajikan we geulis jasa kitu. Ditanya ku nyana, ente foto pamajikan eta ayeuna naon dibuka, ayeuna naon dibuka, emang resep jasa? Lain tolol. Kunaon? Lamun aing neuleuh batur galak dideuleu pamajikan aing leuwih galak itu. Lamun aya pamajikan batur, lamun aya pamajikan batur keur jarekanan salaki dideuleu foto, de can sakumaha teh mah nu aing mah bebeakan. Sugan aing hebat lain aing mah, Masya Allah. Tah ilah para jamaah kaum muslimin, maka tindakan setahun kemudian saya bahagia kalau engkau menjauh dari aku. Coba setahun yang silam aku bahagia bersanding denganmu, setahun kemudian aku bahagia berpisah denganmu. Manusia makhluk seperti eta, etalah jeung jelema. Walaupun urang jeung bos, walaupun urang jeung atasan, walaupun urang dan selanjutnya selanjutnya, sekalipun jeung mobil, waduh bahagia aja siapa ieu boga mobil ya, Masya Allah Fortuner we ditunang diteneng ditunang ditunang, boh merek naga nomor polisina geus eueuh deui nu batur nomor hiji, nomor hiji, bahkan mun aya di handapeun hiji mah zero nol. Wah hebat jasanya nangis, wih aing senang jasa boga mobil. Setahun kemudian gede hutang. Cek jada teh, waduh iya iya aing hayang dijual mobil, senang lamun kajual. Dijual ku nyana. Tahun kamari seneng babarengan jeung mobil, tahun berikutnya seneng berpisah. Coba selamana kitu bae jeung makhluk maka jeung kukumaha ge. Urang babarengan jeung guru urang seneng sebab aya nu nuduhkeun katoel bae hatena saeutik, teu hayang aing mah babarengan jeung guru aing, henteu sejalan jeung aing, tolol teh coba. Jeung makhluk mah kos kitu. Mantek lamun lain di thariqah moal bisa. Ketika di thariqah teu bisa diikat thariqah bae aya beat. Sebab lawan nafsu geus arareuweuh. Ieu lah keistimewaan thariqah, moal pudar jeung thariqah mah. Wajan kukumaha ge pudar, guru thariqahna tetep menyapa ka dieu, ceng ka dieu, yap ka dieu, ka dieu, ka dieu, ulah kikituanan. Nyana ku nafsu, guru thariqah mah moal ku nafsu. Kitulah para jamaah, nu paling indah adalah senang jeung Allah. Ketika urang sehat bersyukur ke Allah, urang gering urang ka Allah, urang kaya urang ka Allah, urang miskin urang ka Allah. Kukumaha bae ge urang teu kaluar tidak takdir Allah. Ketika urang ingat putusan Allah, Moal aya pangindah-indahna ketika orang sadar dengan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Jeung manusia mungkin bulan-bulan, mungkin tahun-tahun bakal berbeda. Komo urang nyandung mah beuh, lamun jelema encan teuas ceulina ulah nyandung. Sebab naon? Beuh, nu kolot mah PM eleh PM. Eueuh kumisan pamajikan tapi ngagetakna leuwih ti PM. Masya Allah, dijauh kene geus agag-agagan we ayo nu kolot. Ayo nu kolot padahal mah imah na ngabangun nyana tapi nyana sieun asup ka imah. Eta tah harisma nu kolot eta kos kitu. Asal geus kaluar be. Aduh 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 aduh. Aduh aduh aduh, maung datang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iyalah manusia-manusia aneh. Lamun kula caritakeun guru-guru nu aneh ti mimiti Sayyidina Ali. Sayyidina Ali emang manusia aneh, manusia aneh. Koman keanehanana iya kerim. Manusia anu aneh bisa datang di alam anu nyana geus eueuh. Kasa ka Tuan Syekh. Ketika Tuan Syekh geus hebat ilmuna. Teu dicaritakeun ku kula panjang teuing guru-guru guru-guruna. Nyana neuk magahan ngaji mandeg mayong. Setelah mandeg mayong nyana ngadua ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, abdi teh hayang dakwah tapi kok ieu hate ciut. Dengan sekejap mata Kangjeng Nabi hadir. Kangjeng Nabi hadir lain mimpi, lain ni mimpi. Masya Allah, iya jadi cek Kang Tuan teh cepeluk. Cek Kangjeng Nabi ilmu gerapagahkeun ka masyarakat, luhurkeun agama Allah, kalimatun thayyibah, la ilaha illallah, nu perlu syariat syariat, nu perlu thariqah thariqah, nu perlu hakikat hakikat, jung laksanakeun. Gusti Rasul abdi teu wani. Kunaon? Bahasa abdi makan urang Iran jelan, sedangkan di dieu makan Baghdad, beda bahasa. Ulah sieun-sieun cek Kangjeng Nabi, salangap diciduhan ku Kangjeng Nabi tuh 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 7 kali. Hok, berangkat ngajar. Kangjeng Nabi les teu aya. Berani Tuan Syekh, begitu berani tetapi tetap aya aya kakagok, aya kakagok, aya kakagok. Ngadoa deui ka Gusti Allah. Jos Sidina Ali karramallahu wajah. Masya Allah, lain tata aneh. Sidina Ali teh geus 450 tahun berarti nyana di alam kubur tapi ngawujud. Hei Abdul Qadir, salangap deui. Salangap ciduhan deui ku Sidina Ali. Tuh tuh 6 kali. Pagahan. Pagahkeun ilmu. Cek Tuan Syekh kok ngan genep teu 7? Ta'adduban. Kaula adab sebab Kangjeng 7 masa kaula kudu 7 genep. Ya Allah ya Rabb, manusia aneh Sidina Ali. Bisa nyiduhan jelema anu keur cangcaya, bisa nyiduhan jelema anu keur mangmang, bisa nyiduhan jelema anu boga kasieun. Ciduhan ya Allah. Besi ente ku ari boga kamangmangan menta ciduh coba ge coba. Menta diciduhan ka Haji Pendi tuh. Asana paeh harita keneh. Ciduhna manjur jasa. Kotok ke kotok gambar ciduhnya na paeh. Para jamaah kaum muslimin, ilat ciduh. Urang lamun nyaritakeun ciduh Ki Khalil Bangkalan, Masya Allah. Atupan muridna diciduh dong. Tuh bisa kabeh ilmu. Ih, eta ciduh kiai anu berpangkat wali Allah lain sembarangan. Iyalah manusia aneh. Ti Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, apakah Sayyidina Husain lain manusia aneh? Manusia aneh. Terus ka Imam Zainul Abidin aya sejarah-sejarahna di kitab thariqah, maka dikitabkeun di Jawa kitab khusus tidak diperjualbelikan khusus ahli thariqah ngaranna kitab Gegebengan. Bahasa Jawa terjemahan di bahasa Arab. Gegebengan eta adalah kitab anu ngajelaskeun tentang tekad. Maksud tekad, tekad menghadapi sakaratul maut. Ente neangan kitabna di mana moal aya kecuali di guru-guru thariqah anu mursyid bari di Habib Lutfi. Ente ka ditu coba bebeja ka Habib Lutfi. Saya habis ngadirin haul di Cilongok, kemudian ada kitab namanya kitab Gegebengan katanya di Habib. Saya pengen lihat, gua tempeleng lu. Lu pangkat apa lu? Teu bisa sembarangan. Eta mah kitab eta mah bahasana ge bahasa Jawa. Namun dicaritakeun segala rupa aya di dinya. Iyalah kitab Wali Songo terakhir, terakhir Sunan Kalijaga turun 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 sampai saat ini di Banten aya hiji, di saha cenah kieu moal dibejakeun rahasia. Di Jawa aya hiji, dua kitabna. Di Banten hiji, eta-eta kene cuman dijieun dua, kitab Gegebengan. Ai ente mah boga lain gegebegan gegebegan. Gitulah para jamaah kaum muslimin. Lamun urang nyaritakeun seputar manusia aneh tertarik sebab nyaritakeun ruh, encan nyaritakeun ruhna. Nu mantak tertarik sebab di diri urang aya ruh. Ruhna suci wauh ka Allah ketika diasupkeun ka awak urang. Kunaon sih kuari jadi teu wauh ka Allah? Maka ketika kumpul di dieu ieu menghirup udara makrifat, minum air ilmu-ilmu Allah nu dicaritakeun majalisul arif iyalah tad'uka min sitah ila sitin. Wow, mau dicaritakeun panjang ieu mah sakadar kula nyaritakeun tentang silsilah mu'tabarah anu turun ka abah ka ayahanda kula kawasiatan. Adapun selanjutnya aya Habib di Cirebon, aya Syekh Aziz, aya para habaib ke kurang aya waktu dipenta walaupun 10-20 menit. Nu paling penting adalah doana kula dek ngadengekeun urang babarengan dengekeun sakitu ala kadar silsilah jeung tambahan-tambahan mengenai manusia-manusia aneh. Ulah neangan nu aneh ka jauh, ulah neangan memandang manusia aneh nu lain, di diri urang aya keanehan sebab di otak urang geus aya calon makrifat, di otak urang aya kepinteran, di otak urang, di akal urang. Imam Ghazali geus ngabahas aya berbagai kesucian jeung kemurnian. Urang menyaritakeun maha suci Allah subhanallah, urang mah maha kotor diri urang, kekotoran eta lah nu kudu ku urang dibongkar sebab Kangjeng Nabi nyaritakeun innamal a'malu binniyat. Ari niat eta, niat eta ayana di kolbu. Cek Kangjeng Nabi bergerak kemana bae kudu make niat, niat aya di kolbu, bersihan heula kolbu. Sehingga Allah ngajelaskeun ka Tuhan Syekh Abdul Qadir, ya Gausal Azam qalbuka baiti. Boh panjang mun dicaritakeun. Sakitu heula lah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang dengekeun kori-kori masih aya keneh jeung para penceramah. Mudah-mudahan urang kabehan dijadikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dijadikeun murid Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu, dijadikeun murid-murid mursyid-mursyid anu araya di negeri urang atawa nu aya di seantero negara, sehingga di akhirat urang diajak kunyana, disyafaatan kunyana, ditulungan kunyana, dosa-dosa urang bisa dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitulah ala kadar mauizah ti sim kuring, hapunten tina budaya kalepatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsira kepada Ahinal Aziz Kiai Uji Turtusi. Semoga bisa membuka hati kita menuju yang terbaik. Amin.